Berkesan bibi mah diperkosa ku urang Arab. Inget wae nepi ka ayeuna tah Neng. Marukana naha jelema jangkung gede maklum bulu dada teh pinuh atuh. Awas make helm godeg teh ka dieu tah. Bobogaanana wah si Benjang spektakuler. Apa si Benjang jeung eta gerakanana Neng teu sangka urang Arab. Anu sok disaurkeun ku Pak Haji Apo di dieu mah jeung aya gerakan ajul gedang teh aya di ditu. Aya gerakan entep senok, kapal miring, santok bogo, bangkong sapintrong, ngajeng jehe, karecek marmot, teu eleh deet dilawan tak ku bibi ku gereyem nilem, ngajengkang tak kitu mah. Gereyem nilem. Marukana. Gereyem nilem dikombinasikeun jeung santok bogo. Waduh Neng. Pengalaman bibi ku hirup-hirup kunaon ku hirup hayang senang. Hayang boga rejeki tah ulah kasorang ku nen mah geulis bager. Sabibieun. Sabibieun.